Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjut ke bagian yang kedua dari part ke-23, yaitu tentang tabligh atau penyampaian secara secara terang-terangan. Walamma jaharo sareng dina mangsana tetembrakan atanapi menampakkeun saha Rasulullah alaihi salatu wasalam bidda'wati kana ieu dakwah sahirat maka ngece atanapi ngajelek-jelek minhu ti Kangjeng Rasul saha Quraisyun bangsa Quraisy wastahza'u sareng ngaheureuikeun itu Quraisy bihi ka Kangjeng Nabi fi majalisitihim dina tempat dina riunganana itu Quraisynya. Wakana maka kabuktosan itu Kangjeng Rasul idamarro di mana-mana parantos ngalangkung itu Kangjeng Rasul alaihim ka itu Quraisy yaquluna maka nyararios itu Quraisy teh hadabnu Abi Kabsyah hada ari ieu kana lapad hada ibnu Abi Kabsyah hada ari ieu teh ibnu Abi Kabsyah eta budak Kabsyah yukallimu anu nyarios itu Abu Kabsyah minas sama'i ti langit wa hada sareng ari ieu teh gulamu Abdul Muthallibi wahada gulam ibnil Abdul Muthalib yukallimu minas sama gitu. Hada ari ieu gulamu Abdul Muthalib ieu eta bujangna Abdul Muthalib yukallimu nyarios itu gulam minas sama ti langit. La yaziduna teu nambahan itu nu sadayana ala dalika kana itu kana salian kana itu ucapan kana itu kaul. Pala ma'aba maka dina mangsana nyacad itu aranjeunana alihatahum ka pangeran-pangerana itu Quraisy. Pala ma'aba maka dina mangsana mencela Kangjeng Nabi alihatahum kana pangeran-pangerana itu Quraisy wasapaha sareng nampakeun itu Kangjeng Nabi ukulahum kana pirang-pirang pamikiran itu Quraisy. Wa qala sareng ngadawuh itu Kangjeng Rasul lahum ka itu Quraisy. Wallahi demi Allah ya qaumi wahai kaum kami laqad khalaqtum kana lapad wallahi ya qaumi laqad khalaqtum. Wallahi demi Allah ya qaumi wahai kaum kami qad khalaqtum nyata parantos nyulayaan aranjeun kabeh ming dini abikum tina agama bapak-bapak aranjeun kabeh Ibrahim tegas nama Kangjeng Nabi Ibrahim. Sarot maka bangkit piruusihim dina pirang-pirang pemikiran itu Quraisy naon hamiyatul jahiliyati fanatisme kejahiliahan goirotan tingkahna anu cemburu ala dalika ala tilkal ilahati kana itu kana pangeran-pangeran anu eta allati anu kanat kabuktosan kanat kabuktosan itu alihah ya budu eta aribadah hak ka itu alihah saa abauhum pirang-pirang lala soabnya saha abauhum pirang-pirang leluhurna itu Quraisy padahabu teras arangkat itu sadayana nyata bangsa Quraisy teh ila amihi ka pamana Kangjeng Nabi Abi Thalibin nyata Abu Thalib tegas nama Abu Thalib Sayyidu Bani Hashimin ajudi Sayyid Bani Hashim alladzi anu ahoda parantos nyandak kana itu ala nafsihi kana dirina itu alladzi naon himayatuhu tanggung jawabna itu Kangjeng Nabi Muhammad min aidi a'daihi tina tangan pirang-pirang musuhna itu Kangjeng Nabi Muhammad potolabu teras nyarungkeun itu nu sadayana min huti itu Abi Thalib ayu khalliya kana yen ngabiarkeun itu Abu Thalib bainahum di antara itu kaum Quraisy wa bainahu sareng saantara itu Kanjeng Nabi antara itu Muhammad au yakupu atanapi ngeureunkeun itu Abu Thalib huka itu Muhammad amatina perkara yaqulu nyarios itu Muhammad fazada maka nyarios
Parodanya astagfirullahaladzim teka cerita panlabuhan letiknya tulisanana. Paroda teras nolak itu Abu Thalib hum ka itu Quraisy roddan kalawan tolakan jamilan anu sae. Pansoropu teras balubar itu nu sadayana anu itu Abu Thalib. Wa mado sareng terus ngalanjutkeun saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lama yuridu dina mangsana lima karena perkara yuridu ngamaksud Kangjeng Rasul ngersakeun Kangjeng Rasul karena itu mah la yasuddu henteu aya nu ngahalangan hu ka Kangjeng Nabi an muradihi tina maksud tujuan Kangjeng Nabi naon sayun hiji perkara oge patazayada teras maka patazayada maka bertambah-tambah naon al amru urusan itu nya tegasna mah gangguan ti bangsa Quraisynya wa admarat sareng nyimpen saha Quraisyun bangsa Quraisy al hikda kana dendam wal adawata sareng kana kana hasud hiri dengki al adawata kana permusuhan li Rasulillah pikeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahasa sareng silih ngahasud saha ba'duhum sawarehna teh itu kaum Quraisy ba'don ka sawarehna deui ala dalika kana itu dakwah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ketika Rasul mulai berdakwah secara terang-terangan, kaum Quraisy ngejek atau napi ngece ka Kangjeng Nabi Muhammad. Setelah itu mereka memperolok-olokan beliau di majlis-majlis mereka. Jadi di setiap obrolan Nabi Muhammad itu pasti jadi bahan candaan. Bahkan apabila beliau melewati, beliau selalu dibuli. Hada ibnu Abi Kabsyah yukallimu minas sama. Ini adalah putra Abi Kabsyah, dia berbicara berita langit. Hada gulam ibnul Muthalib yukallimu minas sama. Ini adalah pemuda Abdul Muthalib berbicara dari langit. Mereka tidak menambahkan selain itu. Bahkan ketika beliau mencela berhala-berhala mereka, menampakkan kebodohan akal mereka, lalu beliau berkata, demi Allah wahai kaumku, sungguh kalian telah menyelisihi agama kalian, ayah kalian yaitu Ibrahim. Wah, ketika Kanjeng Nabi Muhammad berbicara seperti itu, maka bangkitlah dalam diri mereka jiwa fanatisme jahiliyah, berupa kecemburuan terhadap berhala-berhala itu yang dahulu disembah oleh nenek moyang mereka. Mereka pun pergi menemui pamannya yaitu Abu Thalib sebagai pemimpin Bani Hashim yang telah mengambil tanggung jawab untuk melindungi beliau dari gangguan musuh-musuhnya. Mereka meminta kepadanya agar ia membiarkan mereka menghadapi beliau. Jadi agar tidak ditanggung jawabi oleh Abu Thalib atau menghentikan beliau dari apa yang disampaikan. Namun Abu Thalib menolak mereka dengan jawaban yang baik. Lalu mereka pun pergi darinya. Rasulullah tetap melanjutkan apa yang beliau kehendaki. Tidak ada sesuatu pun yang tidak menghalangi beliau. Maka pada saat itu semakin keraslah perkara itu dan Quraisy menyimpan dendam dan permusuhan terhadap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan mereka menghasut satu sama lain untuk hal itu. Jadi semakin besar tugas dakwahnya, maka semakin besar pula penolakan dari orang-orang di sekitaran Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Oke, itu mungkin dari part kedua. Kita lanjut besok atau nanti ke part yang ketiga atau bagian ketiga.